يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى إليك من ربك وإن الله كان بما تعملون خبير وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل صدق الله العظيم. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Fa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ikhwan billah yang dirahmati Allah hadirin rahimakumullah. Ada tiga hal yang mendorong manusia itu untuk melakukan sesuatu. Muka hiji al-hajatu, muka dua as-syahwatu, dan yang ketiga al-iman. Muka hiji dorongan apa saja, yaitu al-hajatu, kabutuh. Sokwe, bapak di dia ya pegawai. Oh, ti imah teh jam 6 jubuh kadang nepi ka dieu. Siku kitu ieu bahkan nepi jam 8, nepi jam 9. Eta teh naon? Al-hajat. Kabutuh. Nepi ka hulu dijadikeun suku dijadikeun hulu. Eta teh naon? Al-hajat. Nu kadua, dorongan manusia untuk melakukan sesuatu itu asyahwatu, nafsu. Jadi nafsu mah biasa nama kan goreng. Di sini goreng aya aki-aki usia 70 tahun tapi hayang main badminton. Ceuk geus aki-aki mah cicing. Bari maenna ge lumpat teh cicing we ngahalangan. 70 tahun mah geus boga imah hiji hayang namahan. Tamahan deui imah teh. Ditamahan deui menikati upahkan meuli pil dan lain sebagainya. Padahal teu dicicingkan dengan hayang we. Itulah yang disebut dengan nafsu. Geus boga motor hiji hayang dua. Geus dua hayang deui sugan di luarana dipake. Nya hiji henteu kan, hiji mah dipake. Itu adalah nafsu. Dan yang ketiga, dorongan manusia untuk melakukan sesuatu itu adalah al-iman. Nah, maka tadi teh malaikat akan mencatat kebaikan. Itu apabila dasarnya kita iman. Maka kita samakan dulu pada kelecehan. Ayo urang cicing di dieu teh naon dasarna?
al-hajatu kabutuh. Ada saya mah butuh. Mun teu ngilu ngaji sini SP1 misalnya nya. Nu kadua nafsu. Resep ngaji di dieu mah cenah loba opieun. Itu nafsu. Resep yang ngaji di dieu mah usaha kasep misalkeun. Fitnah eta macam. Nah, itu dua hal itu dihilangkan, tetapi tetap awalnya adalah al-iman. Maka saya mau tanya ya ke bapak-bapak, ini terus nikah kan? Acan ya? Acan. Ya gak apa-apa. Pami datang hari Kamis atau bunga atau senang atau riweuh atau biasa-biasa. Mun datang poe Kemis ya malam Jumat alah aya ngaji. Nu biasa balik jam 8 ya kudu jam 9:30. Sok taraos ieu teh naha? Senang, bunga, kesel, biasa. Para ulama di antawisna ada Imam Hasan Al-Basri ketika datang hari Kamis, Imam Hasan Al-Basri selalu menangis, sedih. Ketika saat itu ditanya, hubungin nanti, nah anjing bersedih. Ternyata saat itu Hasan Al-Basri mengatakan, aku sedih dikarenakan ini hari Kamis. Mengapa? Hari Kamis adalah hari di mana pahala itu diangkat dan disetorkan kepada Allah. Sieun pahala saya tidak akan diterima oleh Allah. So, Bapak di dalam menuju sholat tenang atau nyantai atau kumaha? Tenang ya, menuju sholat ya tenang. Tetapi para ulama dulu mundu sholatnya kadang bukan tenang, sedih. Nah, sabab sieun ieu sholat tidak diterima oleh Allah. Imam Aqo, selain beliau itu seorang ulama, dia juga pedagang. Hiji mangsa aya nu meuli eta teh dagang kain, dibeli eta kain teh. Jadi sah dibawa ke imah, ai pas ditinggali ka imah kudu meulina teh ternyata ada cacat itu kain. Balik deui eta nu meuli, dibalikeun deui ka Imam Aqo, tah geuningan barang teh cacat. Tah dibalikeun deui, Imam Aqo saat itu langsung sedih dan menangis. Ai cuk nu meulina teh naon da cacat itu bisa dimeuli tong terjadi dibawa deui. Kata Imam Aqo, saya ini menangis bukan dikarenakan barang ini dikembalikan oleh saya, dagang ke payu lain eta. Tetapi saya ini sieun nanti ketika menghadap Allah, salat saya, saum saya, kebaikan saya itu ditolak ku Allah dikarenakan ada cacat. Naon cacatna? Ya buah-buah hiji hatena kotor. Nu kadua bisa saja di antara pahala yang tidak akan diterima itu dikarenakan makanan haram. Bisa jadi makanan haram atau bisa jadi cara mendapatkannya haram. Imam Syafi'i ini mempunyai murid, geus berhasil eta murid teh, artinya geus boga kedudukan, geus boga gaji gede. Tetapi muridnya ini datang ke Imam Syafi'i, wahai guru, aku ini mempunyai kedudukan yang sangat tinggi, gaji geus gede, tapi naha ya, saya ini mempunyai masalah dua. Satu, sholat teu bisa khusyuk. Nu kadua, lamun ngadoa ngambang. Ngadoa teh siga ngadoa mah ngadoa tapi siga nu teu tidak ada chemistry. Saat itu Imam Syafi'i dia ngajawab nate, oh gitu. Ditanya ke Imam Syafi'i, ente gaji sabaraha? Ditanya gaji, naon hubungannya?
Muridnya mengatakan gaji saya 500 dirham. Kieu lamun ente salat nah hayang khusyuk, lamun ente doa teh hayang bener nyampe ka Allah, sok bejakeun kadunungan ente gajina kurangan 100 dinar. Nah, muridna teu nganti nyebutkeun hayang khusyuk gawe, tapi nah bet nanyakeun gaji jeung dititah dipotong gaji. Da ka guru teh nurut bejakeun kadunungan mulana bejakeun ka Pak Haji abi teh teu khusyuk salat ceuk guru abi teh kedah dipotong gaji nu tadina 500 dinar jadi 400 eta mah diaminkeun kadununganna teh 400 bulan ayeuna dipotong 100 dinar geus kitu datang deui 1 bulan dari sana kepada Imam Syafi'i kumaha cenah ayeuna wahai guruku saya tetap sholat tenang, sholat can bisa khusyuk, gitu ya. Tambah ngadoage can pernah nyantel, asa ngawang-wang. Cek Imam Syafi'i teh kieu, sok ayeuna bejakeun kadunungan maneh, potong deui gajina, turunkeun gaji. Tadinya 500 jadi 400, ayeuna mah jadi 300 dinar. Bebeja deui diaminkeun deui. Ternyata setelah dipotong itu gaji nu tadina 500 jadi 300 geuningan salat jadi khusyuk. Ngadoa jadi nyantel kan. Jadi ketika dia berdoa pun dia khusyuk. Ngan nu aneh jadi pertanyaan naon hubunganna sholat khusyuk jeung gaji diturunkan. Ieu mah lain minta ka Pak Haji dipotong gajinya kade. Ini jadi bahagia tong banget. Ini mah hubungannya apa? Ternyata dengan gaji seperti itu, hati jadi tenang. Apa dia mendapatkan gaji sesuai dengan apa yang dikerjakan? Gaji 500 dinar nu kahiji ternyata banyak ini bunyak itu. Didinya loba hal anu haram bahasa kasarna mah. Jadi yang tidak sesuai nu kuduna teh gaji teh sakitu mah. Tapi nah itu gede. Ternyata tadi teh aya paleuleui, aya didun riba dan lain sebagainya. Maka orang tersebut dengan gaji seperti itu dia bisa sholat khusyuk dan bisa berdoa cing pegawai ini dia lamun sholat khusyuk tuh cing sholat khusyuk ente lah udah dipotong gajinya ya, tapi lain arti masa lamun ningali kana contoh ieu mah lain kudu di pausa lamun dileuwih dihandapkeun beuti we gawe teu puguh salat kawu deui ya. Artinya apa yang dia terima itu harus sesuai dengan apa yang ia kerjakan. Bisa jadi apa yang ia makan itu di sana ada barang haram. Eta mah pembukaannya Bang ya. Nah, ini lihat di makalah. Kita sampai jam berapa ini? Isi ya. Sampai jam 9. 1 menit lagi ya. Oh, jauh atuh ya. Sayeuna nya. Jadi mungkin saya akan persingkat. Yang dibahas dalam makalah ini adalah al-ihsan. Ada yang tahu apa yang disebut al-ihsan? Al-ihsan itu adalah mendahulukan orang lain daripada diri sendiri. Jadi miheulakeun batur tibatan sorangan. Lihat dalilnya Quran surat Al-Hasyr ayat 9. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasatun.
dan mereka mengutamakan orang muhajirin, yang dimaksud ini orang Ansor, mengutamakan orang muhajirin atas diri mereka sendiri. Walau kana bihim khososah, walaupun mereka dalam kesusahan, soksana dan susah pabelit tapi ningali batur, baturnya nu diheulakeun teh. Wa mayuqasuha nafsihi fa ulaika humul muflihun, dan siapa yang dipelihara dari kekikiran dirinya, suha teh medit kikir, fa ulaika humul muflihun, maka mereka itulah orang-orang yang beruntung. Ini ayat surat Al-Asr ayat 9 mempunyai asbabun nuzul. Apa asbabun nuzulnya? Saya ceritakan. Asbabun nuzulnya seperti ini. Ada datang seseorang laki-laki datang kepada Rasul. Orang tersebut sudah pergi dari perjalanan jauh dan datang kepada Rasul saat itu, dan orang tersebut balaka minta ke Rasul, Rasul, abi teh tos tebih jalan di ditu lami pisan, abi teh lapar. Saat ini saya lapar, saya menginginkan makanan. Ini menunjukkan bahwasanya tamu teh boleh secara fikih minta ka sefna ka sohibul maqasid. Saat itu Rasul pun datang kepada istrinya Aisyah, wahai Aisyah, apakah ada makanan di rumah? Saat itu Aisyah mengatakan, tidak ada ya Rasul. Teu aya sakedik oge. Korma sapotong teu aya. Saat itu Rasul pun menawarkan kepada sahabat yang lain, siapa di antara kalian yang akan menjamu tamu ini? Karena ini tamu Allah. Maka saat itu ada seorang sahabat ngacung, "Ana ya Rasul, abdi we nu bade ngajamu ieu tamu." Kata saat itu sahabat tersebut sebelum menjamu datang dulu ke rumahnya ke istrinya bebeja, "Wahai istriku, apakah ada makanan?" Itu ayat tamu Rasul datang kudu disuguhan. Cek istrinya teh, demi Allah tidak ada makanan kecuali aya cenah ieu dengan saeutik deui kita jang mudah keluaran. Eta cek salakina ieu itu teh tamu Rasul, tamu Allah, dia sudah dalam perjalanan jauh karunya capek ayeuna mah budak pepene cina sare sok we sadia. Nah tungan hiji kumaha? Cek salakina teh kieu we caangan heula lamun naik taha. Pas ketika duduk di meja paruman lampu. Dia makan dan aku pun seolah-olah akan makan. Api-api. Terus gitu teh datang ke masjid kemudian, sok silakan. Ternyata itu tamu Rasul disambut oleh sahabat tersebut, dan saat itu duduk, dan ketika ada makanan lampu masih kene caan, pas rek disantap lampu dipoekan. Pas dipoekan tamuna tuang eta nu gaduh bumi na api-api nenggelan gelas jeung piring gitu-gitu, seolah-olah dia pun akhirnya apa? Dia kenyang dan mengucapkan terima kasih. Saat itu di waktu pagi wahyu ini turun kepada Rasul, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah wa may yuqasuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Rasul senyum nepi ka Rasul teu apaleun carita ieu lamun teu dibejaan ku malaikat. Ikhwan fillah yang dirahmati Allah, inilah yang disebut al-ithar, mendahulukan orang lain tibatan diri sendiri. Sok urang lamun ieu aya saeutik deui aya tamu rek dilikeun moal komo deui mah jang budak. Ai urang mah mikir teh ulah wae batu urang heula. Ulah wae batu budak saya heula pamajikan heula saya. Tah dina Islam ada yang disebut al-ithar, mendahulukan orang lain tibatan diri sendiri. Selanjutnya ada Quran surat Al-Insan ayat 8 sampai 9.
wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran wa innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala syukuran. Ini ayat sama. Ini asbabun nuzulnya saat itu Ali bin Abi Thalib bersama istrinya sedang membuat roti untuk buka sahur. Geus kitu geus jadi roti teh dijadikeun tilu yang Ali, yang istrinya, yang anaknya. Saat itu datang Pak hiji orang yatim, dua tawanan, yang ketiga orang miskin tidak berbarengan. Hiji heula orang miskin heula dia meminta makanan, maka saat itu cek isina teh ieu we tuang we abdi yang muka make. Geus kitu datang deui anak yatim meminta makanan. Eta istri Ali saat itu memberikan ieu jatah Ali nya teu naon. Nepi ka jatah budak ge dipikeun. Inilah yang disebut al-ihsan, mementingkan orang lain daripada diri sendiri. Cing muluna gitu tanya, ketika akan buka ini buka sahur, makanan hanya ada ngan tilu piring. Datang tiluan, dibikeun murah. Ieu posisi sedang mau buka. Cek Ali teh geus urang mah buka ku cai. Sahabat sampai seperti itu. Ini berarti al-ihsan, mementingkan orang lain tibatan diri sendiri. Maka kapan kita bisa melaksanakan al-ihsan? Tinu hal naon we? Lihat, al-ihsanu bil ibadati mamnuun, mendahulukan orang lain dalam hal ibadah itu dilarang. Hiji, al-ihsan teh teu meunang milakeun batur tibatan sorangan teh, lamun dina urusan ibadah. Contoh, mendahulukan orang lain dalam menempati saf awal dalam sholat. Pak, lamun naik sholat berjamaah, aya saf awal, aya saf kadua, aya nu kosong hiji misalnya kan, sok mangga ka payung, urang teh lain tadinya, tapi mangga gitu kan. Lain orang anu naik, tapi batu anu dipindah mangga. Mangukana disebut soleh, mangga abdi mangelehan. Tah dina bab ibadah itu salah. Kuduna saha? Harusnya kita dahulu untuk menempati saf awal. Itu yang pertama. Yang kedua, mendahulukan orang lain menutup aurat dan menggunakan air wudu. Mun naik wudu asalna sok nyantai-nyantai, asok teh. Kurang heula lain heula batu. Lamun naik gaji can aya sasaha, nyantai gitu. Sok we. Sabab apa? Ketika Anda sudah duduk di sini, itu malaikat sudah mencatat. Mencatat apa? Cicingna oge geus dicatat, dia itu sedang lamun nungguan sholat, dia dicatat dia sedang sholat gitu. Apalagi nyangat sebenarnya. Di lamun naik wudu, caina teh ngan aya saurangan deui, ieu ngan aya tiluan duaan, saheula ulah sok mangga entong abdi heula. Dinu bab ibadah. Tetapi beda lagi. Lihat yang keduanya, al-ihsanu bi ghairil ibadati matlubun, mendahulukan orang lain dalam ibadah itu dianjurkan. Ieu mah lain dinu ibadah, ghairil ibadah, bukan dalam ibadah. Contoh, mendahulukan orang dalam menerima tempat tinggal. Misalkan anu meuli imah ieu, saya bogoh, urang bogoh ya imah di dieu teh, nu lain bogoh. Tah, dinu bab eta mah sok lain. Pasikeun kana saneh. Gitu. Mun misalkan di dia ibu-ibu milih baju, ieu bogoh, ieu baju bogoh. Nu lain geus anu nawa, ieu bogoh. Pahayang-hayang ieu. Tah bab eta mah mangga we. Ya. Gitu.
Beda ada yang dia bogoh ke awewe, itu bogoh ke awewe. Itu pertanda ya. Sebelum janur kuning melamar. Nah, gitu ya. Jadi kalau dalam urusan dunia itu silahkan. Ya. Atau mempersilahkan orang lain untuk makan terlebih dahulu. Nah, misalkan kayak tuang, misalkan di mana weh? Biasa kan pahlawan, heula sih kabagian. Tah di nu ieu mah sok we batun heula. Kakana urang. Siga tadi opieun ngan sakitu tapi diberikan kepada orang lain, itulah yang disebut al-isar, mendahulukan orang lain daripada diri sendiri. Yang terakhir jam 8.10 ya. Ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatu kafir. Ini mudah-mudahan di sini jadi motivasi keuangan saya. Ad-dunya, dunia itu sijnul mu'mini, penjara bagi orang beriman. Wa jannatul kafirin, dan surga bagi orang-orang kafir. Apa maksud dari hadis tersebut? Yang pertama, dunia, yang dimaksud dunia di sini adalah hayatud dunia, kehidupan dunia. Di sini disebutkan dunia sijnul mu'mini, dunia teh penjara. Pak, ai penjara teh sempit. Lamun aya nu kantos di penjara di kantos. Dengan ruangan sakumaha, artinya dia terkekang untuk melakukan aktivitas. Kieu we atuh tahun kamari kita sedang Covid ya. Aya nu pernah diisolasi dia. Covid, wayahna cicing di imah, di kamar, dikunci. Sampai tidak boleh ke sana ke sini, makanan oge wah dianteunkeun cenah wayahna 2 minggu kudu cicing. Sok bayangkan ketika diisolasi mandiri, cicing sebisa kamar-kamar. Dia artinya dunia sijnul mu'minin, dunia itu ibaratnya penjara bagi orang mukmin itu, artinya orang mukmin itu terkekang untuk melakukan sesuatu apa? Satu, sesuatu yang diharamkan. Yang kedua, sesuatu yang dimakruhkan. Kunaon? Dengan syariat Islam. Itulah yang dimaksud dunia sijnul mu'minin. Dunia itu adalah penjara bagi orang mukmin. Ningali batuan, wah cenah maju, tanah loba, tapi tidak riba. Umat Islam hayang nyutak entong wayahnya sok sanajan piuntungan gede, tetapi jalannya salah. Wayahna tidak dikekang umat Islam, wayahna entong mukmin mantap. Di abdi apa di pamungkut, di tetangga bahkan tadi disebutkan nama-namanya. Dia sok judi. Ini bukan gibah ya, ini gen-gen ya. Judi online. Jeung judi naon cari. Masang wae. Itu kemarin ya, sabulan kamari yang dia dapatkan sampai 120 juta. Bayangkeun 120 juta. Lamun gawe sabaraha bulanan dah. Ieu sakali wasan langsung. Beli mobil, beli motor, apa NMAX kalau gak salah ya. Nepi ka tengtungna teh ya, ngayakeun naon? Sunatan massal. Wah, dibiayaan semua. Tinu naon? Tinu judi. Nepi ka datang hayang nyumbang ke madrasah. Saya sedang membangun madrasah di sana. Hek nyumbang, ditolak entong kah? Kemenang. Usah dah cenah ieu we me abdi cenah naon? Me dosana teh gede. Saya tolak, entong kah?
Nah, cenah. Tidak, saya tahu itu dari sesuatu yang jalan nuhana. Maka ada pertanyaan, Ustaz boleh tuh iya hasil di nuhakam judi tapi diinfakkan ke madrasah ke masjid? Saya jawab tidak boleh. Gom gitu, lain gitu.